Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Ananda Ironisa dari kelas 12 MIPA 3 ingin menjelaskan tentang materi bahasa Sunda nyaeta kecap rejekan. Naon sih kecap rejekan teh? Kecap rejekan teh nyaeta kecap anu disebut dua kali buangna atau wangun dasarna. Kecap rejekan teh menjadi 4 bagian. Nu kahiji nyaeta kecap rejekan Dwi Purwa. Rejekan Dwi Purwa asalna tina dua kecap, nyaeta Dwi nu artina dua, Purwa nu artina awal atawa mimiti. Contohnya, mobil-mobilan, momotoran. Nu kadua nyaeta kecap rejekan Dwi Madya. Kecap rejekan Dwi Madya asalna tina kecap nyaeta Dwi nu artina dua, Madya nu artina tengah. Contohnya, sabaraha menjadi sababaraha. Nu katilu rejekan Dwi Lingga. Rejekan Dwi Lingga nyaeta kecap anu direjek wangun dasarna. Contohnya motor-motor, mobil-mobil. Nu kaopat kecap rejekan Trilingga. Rejekan Trilingga nyaeta kecap anu direjek atawa disebut 3 kali wangun dasarna. Contohna nyaeta pakpikpuk, tangtingtung. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.